Raksa Art Production. Cenarek disebut ayah, dasaban anu daratang kurah koreh ka ieu tempat teu kungsi manggihan. Tong boroning anu datang kurah koreh na ukur sakali, dalah anu remen datang malah kolu tepikeun ngaborong lahan tanah di dieu. Ukur melian tanah tepi ka ngajejembrung tur diantep teu diimahan atawa dipelakan teu manggih nanaon. Aya manten pangagung ngaborong tanah di dieu. Duki ka maotna teu manggihan nanaon. Ceuk si Aki. Tiluan ting haruleng, tapi disebat ke ayah da ayah atuh. Paling sakedik cek keyakinan Aki. Omong si Aki deui, geus kitu manehna ngadongeng pangalaman manehna sawatara welas taun ka tukang. Cenah harita mah manehna teh dagang emih baso, angger ditatanggung, daganganna sok mangsa peuting. Sabab wayah peuting, loba urang lembur butuh kadaharan tapi susah manggihan tukang dahareun mangsa peuting. Nyaukur manehna anu kukulamprengan bari nakolan kolotok kai. Kira tabuh dalapanan peuting, geus dipapageun ku urang lembur, an sareak geus beak. Ngan hiji peuting didagoan ku urang lembur tepi ka tabuh 10, sora kolotok teu kadenge ditakol. Si Aki peuting teu datang, malah saminggu teu datangna oge. Peutingan kadalapan kakara nanggung baso ka eta lembur. Rupanya teh Aki paeh, saminggu teu hol bae ka dieu. Ceuk anu geus langganan semuhan deueul. Nyahampura da salila eta, baso Aki geus beak manten ku anu jarajan di lapang mengbal. Tembal si Aki. Kira ku beak pada muli di lapangan mengbal Aki. Atuh daradat si Aki ngadongeng, yen di lapangan mengbal teh aya karesmenan. Aya balandongan jeung aya panggung. Saban peuting aya pintonan seni, nu lalajona ngagibung, sawareh jarajan baso, malah teu kungsi sajam baso geus prangping. Tujuh peuting noron kituna teh, jadi weh si Aki teu kungsi tepi ka lembur da dagangan nana geus beak. Dengar ti Aki ah, ceuk padumuk lembur. Sawareh ngadarengekeun bari muringkak bulu punduk sabab sarerea nyangka si Aki dipegat jurig lapang. Tapi si Aki mah nuluykeun cacarita soal pangalamanana salila tujuh peuting noron.
Cek manehna, di lapangan Mengbalte jalma anu ngagimbung rata-rata mamake pakaian kabaheulaan. Diiket hideung, di baju kampret, di calana sontop. Lolobana teu marake sendal-sendal acan, kaasup para awewe anu marake kabaya jeung digelung jucung. Ari pintonan anu dilalajoanana, KBG pintonan Sunda tapi kabaheulaan. Lain jaipongan tapi ketuk tilu, lain wayang golek tapi pintonan pantun. Aya celempungan, aya dedegungan, aya oogelan jeung bobodoran, aya sesebred jeung sajabana. Cahaya mangsa peuting, baranangna lain ku listrik tapi ku oncor. Damar sewu ngurilingan lapang Mengbal, malah damar sewu oge paragpag nyahangan jalan jajahan anu dibalai ti sarep makam kuno para tepika sisi lapang Mengbal. Ngarobrolna ku basa Sunda, tapi nyao basa Sunda anu mana? Daki oge loba anu teu ngarti. Ceuk si Aki. Ngan dina palebah mayar baso mah, nyaku duit jaman ayeuna we. Omong si Aki deui. Si Aki menang sabulan mah, masih kene dagang baso wayah peuting. Tepikeun ka akhirna, eureun pisan dagang pepetingan. Nyamina kagantina, geragang bubur hayam wayah isuk-isuk. Tuwani ngulamprang peuting, ngaliwat ka lapang Mengbal. Enya, eta teh sanggeus diribut-ribut ku batur, yen si Aki kasarat ka pilemburan goib. Sabab ceuk urang lembur anu didongengkeun yen di lapangan Mengbal aya karesmenan saminggu campleng da ceuk batur mah eueuh. Lapang Mengbal teh ari peuting mah nyarehe calomrek tiiseun eueuh cahaya nanaon. Lamun aya karesmenan paling ari pesta Agustusan. Itu ge pabeberang ramena ku pertandingan olahraga. Mun rek ngahaja nanggap kasenian di lapang Mengbal mah jauh ka listrik. Kudu mantengkeun kabelna ti lembur ka lapang teh jauh teuing. Nyewa tanaga diesel teu mampu. Eureuna pisan si Aki teu dagang wayah peuting mah, sanggeusna dina hiji peuting, sawaktu manehna keur nanggung baso, rek muru ka lembur, di tengah lapang Mengbal, manehna mireungeuh aya gunung emas. Aya tumpukan emas inten golondongan, cenah ukuran jangkungna teh
jika imah tilu tingkat perumahan tipe 70. Tah para mitra, Mas Inten teta satamru nepikeun ye luhurna imah tingkat tilu tah saking kulubana. Wah urang teraskeun marayah. Sakitu eueuh lampuna naon, tapi eta gunung mani murumubiar cahayana. Leungeunna si Aki ge tepikeun ka jiga anu keur saluir, jiga anu keur tabe. Padahal lain maksudna hormat gaya militer, ngan saking serabna mireunggeuh cahaya. Si Aki mah ngungku gue nanggung baso, muru pilemburen bari api-api tenyaho. Datang ke pilemburan tecacari tanah naon dasien te dipercaya. Tah, dina minggu hareupna sarua wayah peuting, si Aki sabot keur nanggung baso, mireungeuh tetenjoan anu matak ngeureunkeun ketuk jajantung. Kumahan terek kitu, sabab basa manehna keur nanggung tanggungan baso, pasarandog jeung aleutan jalma mani panjang ngagebay. Jigana jumlahna ngaratus, kabeh marake pakaian tiga prajurit kerajaan anu keur ngawal. Ari anu dikawalna nyaeta rombongan padati aya puluhna. Padati teh eusina emas inten berlian mani muncuguk jeung cahayaan. Teu cukup ku aleutan padati, sabab aya oge aleutan jalma anu memanggul tingkem atawa ngagembol barang anu lempang kadenge tingkirincing sora logam diadu dina jero gembolan. Puluhan juru akut digondeng kencakatuhu ku barisan prajurit anu samagreng ku pakarang seukeut. Sia dibere kesempatan harta negara, tapi ngan sakali ieu, sabab saterusna ieu harta geus pindah tempat. Ceuk hiji prajurit nyarita ka si Aki anu keur jengjen, bari tetep nanggung tanggungan baso. Dah, ti harita mah Aki tenggeus tara dagang wayah peuting. Ceuk si Aki narangkeun bari nyokotan mangkok anu geus kosong eusina. Boh si Teguh, boh si Hari ukur arolohok ngembang kadu. Kajaba Mang Yayang anu ngaregep kenana biasa-biasa baema. Saenditna si Aki nuluykeun dagangna, si Hari tumanya ka Mang Yayang naon eta maksudna obrolan si Aki teh. Nya maksudna mah ngawartosan yen harta karun pajajaran teh geus dipindahkeun ti Pasir Uut. Omong Mang Yayang. Kira-kira dipindahkeun ka mana nya? Si Hari nanya kebeku panasaran. Ari Terawang abdi mah sadayana diakut ka Karajan Arcamani. Temal Mang Yayang. Mana teteh,
Puseur Karajaan Arcamanik mah perenahna aya di Mumunggang Gunung Manglayang. Ceuk Mang Yayang. Kumaha atuh? Si Teguh ngareret ka si Hari. Nya susul weh da ka Palang Baseuh. Tembal si Hari. Si Teguh perlu nanya kitu teh sabab aya patalina jeung urusan pendanaan. Sakurang-kurangna apanan make motor kudu meuli bensin. Harita keneh mulang deui ka Bandung. Naha make balik deui ka Bandung? Sabab apanan jalan ka urut Karajaan Arcamanik mah mengkolna tis indang layak. Aya jalan aspal asup mobil, eta jalan behdie-behdie katelahna jalan Arcamanik. Meureun itung-itung mieling yen baheula jauh ka baheula di palebah dinya kungsi aya Karajaan Arcamanik. Si Teguh memang kungsi nalungtik Karajaan Arcamanik. Henteu kacatet dina sajarah resmi mah, padahal titinggal nama aya. Boh bukti arkeologi, boh bukti toponimina. Arcamanik teh hartina arca batu hideung. Ceuk panalungtikan si Teguh, nyaeta baheula taun 1820-an, Belanda geus ngakut arca ti wilayah anu diduga urut lokasi karaton Karajaan Arcamanik. Arca anu diakut teh kabehna aya dua. Ngancen nah nu hiji mah sacara goib balik deui kana tempatna. Tapi tilem ka jero taneuh anu ditaksir jarona aya 30 meterna. Ceuk hasil panalungtikan si Teguh ngaliwat beja anu dibejakeun deui. Yen jaman karaton masih keneh aya, Arcamanik teh aya opat. Dipasang di opat juru benteng karaton, lamun anu kabawa ku Belanda ka Nederland teh ukur hiji. Hartina, di wilayah urut Karajaan Arcamanik teh masih keneh aya tilu arca. Nganteuing di mana pernahna ayeuna. Arca teh ngagambarkeun awewe keur ngais budak orok umur bubulanan. Urang memunggang Gunung Manglayang teu apa arca saha eta. Jeung naha manis sakitu pentingna dipake papaes di opat juru benteng karaton. Ngankeun bae eta mah urusan arkeolog pan ari kaperluan urang mah ukur nyokok kana harta karun. Ceuk si Teguh kabaturna anu duaan. Dua motor nyemprung ka Bandungkeun geus teu susah ngaliwatan nagreg. Da ayeuna mah geus aya lingkar nagreg. Anu mudun jeung anu nanjak teh geus dipisahkeun ku jalan anyar. Manasina bareto, anu mudun ti Bandungkeun kudu pasaranok jeung anu nanjak ti Garutkeun atawa ti Tasikkeun. Kendaraan anu balik ti Garut bisa ngebut sanajan nanjak oge. Dua jam ti harita oge geus ngaliwat ujung berung.
geus nepi ka Sindang Laya mengkol ka katuhunya ka jalan Arca Manik Tea. Perlu milampah perjalanan sajam pikeun anjog ka lokasi urut karaton teh. Pernahna tonggoheun cilaja atawa sahandapeun batu kuda. Tah didinya urut karaton karajaan Arca Manik teh pernahna. Di eta wewengkon teh oge aya lembur anu katelahna ka prabonan meureun didinya baheulana Raja Sinewaka. Si Teguh oge apal ka karajaan Arca Manik teh sanggeus ngadenge beja yen ka eta tempat rabul anu neangan harta karun. Sawareh datangna ukur naliti, sawareh deui kulakali taneuh. Nya geus eta tanah dibeli ku manehna. Tah baraya si Teguh oge apal kana sajarah karajaan Arca Manik teh, da manehna osok ngadangukeun dongeng kiraksa kantos ngadar hiji dongeng anu judulna Sasakala Karajaan Arca Manik. Tah matak jadi apal si Teguh teh. Nya Mang Teguh, salam ah ka Mang Yayang aya di Sukabumi. Jeuk beja harta pajajaran disumputkeun di dinya. Naon sababna tigalih pakuan dipindahkeun ka Arca Manik? Sabab ari galih pakuan mah sipatna ukur tempat panitipan saheula anan. Tapi ari karajaan Arca Manik mah malah diadekeunana teh tugasna jang nyalametkeun harta pajajaran tina gangguan musuh. Hari anu jadi musuhna dina jaman harita nyaeta karajaan Cirebon jeung Kasultanan Banten. Boh Cirebon, boh Banten, papada ngaku boga hak nu sarua salaku turunan pajajaran. Kusabab kitu, saenteuna bakal ngarasa boga hak waris boh wilayah boh ditinggal. Kasup harta baya pajajaran. Jadi bada pajajaran burak, naon anu tadina bogana pajajaran teh sasat diparebutkeun boh urang Cirebon boh urang Banten. Teu weleh ngintip-ngintip, teu weleh ngadodoho. Ka wilayah Arca Manik meus-meus datang telik sandi pancenah sakali mangsa mah. Durder begalan pati ngadu kasaktian ngadu jajaten antara pihak Cirebon jeung pihak Arca Manik. Kacaturkeun antara perwira ti Arca Manik jeung perwira kerajaan Cirebon rek ngadu jajaten. Jaman harita katelahna adu jontor. Meureun lamun ceuk film silat Mandarin mah pibu. Pibu atawa adu jontor diayakeun sangkan dinanangtukeun saha anu unggul teu mawak korban jiwa anu loba. Mangga tiasa ngadangukeun dongeng sasakala Sunda kiraksa anu judulna Karajaan Arca Manik. Mangga baraya kurang teraskeun. Cek ieu perwira, hayu urang nembongkeun kasakten tina paelmuan masing-masing bari ti antara urang ulah aya anu kojor. Pokona sing saha anu leuwih digdaya eta nu dianggap unggul dina ieu peperangan. Cek perwira ti pajajaran teh.
omong si Teguh. Sok jajaten sia temongkeun heula, omong Perwira di Cirebon. Si Teguh naruskeun dongengna. Cenah sanggeus dititah ku urang Cirebon yen nu ti arca manik anu kudu nembongkeun kabisana. Si Perwira arca manik teh panona neuteup seukeut kana barang anu katelahna dulang. Ari dulang teh paranti ngakeul atawa paranti ngarihan beas gigi. Tah, sanggeus panona mencong seukeut kana dulang, si Perwira arca manik ngagorowok tari. Bareng jeung eta dulang anu dijieun tina tai nangka teh ngabeledug geus kitu bencar robah wujud jadi lebu. Mirenggeuh kitu para prajurit Cirebon reuwaseun kacida. Maranehna mikir tada teuing lamun si Perwira arca manik mencrong ka Perwira Cirebon meureun anu ajur jadi lebu teh Perwira Cirebon. Tah eta salah sahiji elmu pajajaran. Ceuk Perwira arca manik anu baheulana jadi abdi pajajaran. Karajaan arca manik teh diadegkeun ku para mantan Perwira pajajaran anu tugasna ngamankeun harta pajajaran. Dongeng atawa sajarah eta teh? Ceuk si Hari. Nya sebut we dongeng dawuh bukti tinulisna. Ku para ahli sajarah Sunda teu kungsi ditulis. Dan dianggapna teu puguh di mana sumberna. Ceuk si Teguh. Eta ente di mana sumberna? Ti tukang macul, ti tukang ngebon nu aya di eta wilayah, dongeng turun tumurun, malahan didinya pan aya lembur sentak dulang. Tah tina paelmuan pajajaran cenah jebulna teh. Ceuk si Teguh. Ari ku ngobrol mah teu karasa geus tepi ka anu dituju. Kendaraan diparkir dina sisi jalan anu rada lega. Bring arindit ka hiji pasir leutik bari mapai-mapai jalan setapak anu mipir pasir. Ieu teh ukur panuduh ti si Teguh anu kungsi ulin kadinya. Ayeuna dikuatan ku pamanggih Mang Yayang anu dituyun ku terawang manehna. Urang geus dipapakeun ku hiji jalma jangkung gede tapi awakna rengkung. Manehna ngaku nampa jujuluk Mbah Doyong. Tugasna ngajaga lawang saketeng Karaton Arca Manik. Ceuk Mang Yayang bari ngungkug lempang pangharepna. Ngan sanggeus unggah kana gunukan taneuh, Mang Yayang nangtung ngajega jiga ponggawa anu keur nyekel tumbak jeung tameng. Uduk naraun sia ka dieu. Cenah. Puguh we, boh si Hari, boh si Teguh, sakedapan mah rareuaseun. Ngan sanggeus bisa ngajudi, yen Mang Yayang pasti kaasupan, si Teguh jadi teger jeung geus teu anehun deui. Rupi ieu teh salira anu katelahna Mbah Doyong. Ceuk si Teguh. Henteu pinodama. Isim abdi mah turunan pajajaran.
Temal si Teguh pede pisan. Turunan Nisa. Cek Mang Yayang. Aeh cek Mah Doyong.